Wanita ingin dimengerti. Jadi makanya nu bersayap atau bersayap gitu nya. Krik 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 krik. Jodoh urang teh pasti mirip orang-orang keneh nya. Gitu, Hah? bener teu? Tapi urang tuh mirip aslinya mah. Hah? Urang tuh mirip. Berarti Anda bukan jodoh, Anda kena prank. Anjay. Aduh. Eta lah. Eta lah, anjir, eta eleh euy dan tukang mabok oge tiner. Setengah matang, setengah matang, matang setengah, kadang-kadang juga matang. Halo net net. Selamat datang di channel Setengah matang. Digoreng. Angka. Ditiriskan. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, kita komplit lagi dalam lagi. Formasi Power Rangers. Go go power bapak-bapak yang lain Power Rangers. Alhamdulillah Nenet, setelah sekian lama Ya, akhirnya rekan kita Arthur Copol. sudah Berkat doanya net net sehat semua. kembali ya. Amin, Alhamdulillah. amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Mas sakit apa ya, Mas? Aya we lah. Sakit hati ya. Aya we lah pokoknya mah. Sakit keuangan. Kita mah semua sakit keuangan. Sakit hati. Naon atuh, naon sih? Nah, da lain gitu sakit hati. Oh, iya, salahnya. Baik, Salah atuh. Eta mah Tresna and the Backbone. Wes. Tresna and the Bondon. Hey, hey. Oke, Nenet, hari ini kita berada di mode Haluang hariring, hayu ngiring ngiring. Nu can nyaring geura nyaring garawe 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 garawe. Molor wae, molor wae, molor wae. Sare wae sare wae. Oke, hari ini kita mau hari ini ada lagu apa? Tak bersayap Naon pembalut? Eta. Emangna pembalut tuh wae nu teu bersayap teh? Kan ada biasanya eta mah. Tanya sih. Eta teh, nah, nyebut kudu bersayap dan tidak bersayap ya. Hah? Alasannya apa itu? Kela naon heula yang bersayap tidak bersayap? Ente nanyanya salah, ngomongna nanyana ka awewe atuh. Bisi kalau di dia sok Urang pernah make, Tapi tapi jangan nambal bak bak mandi. Eta jadi siga aquaproof gitu. Heeh, tah gitu, tapi alus ya. Oh nya. Oh, asul, alus aslina. Jadi teu bocor deui. Hampir saat ya pokoknya. Malah saya tuh tere saat gitu. Jadi kaserep. Kelo aja. Hey, ih. Aduh. Tapi dah mau bersayap ataupun tidak bersayap, Tetep ya. Beda nama iya harga. Nya, akhirnya pembalut. Nya gitu. Asa disugihkeun dinya nya. Nah, gitu lah. L'Oreal atau Soft? Naon? Merek. Eh temen emang Oh, merek. temenang, oh benar. Temenang. Biasanya orang makan Neosep sih. Eta mah obat nyeri sirah. Untung lain cap gajah ya. Kopi eta mah tuh. Jadi judul nama sih kaki berarti nya karena wanita ingin dimengerti. Jadi makanya nu bersayap atau bersayap gitu nya. Krik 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 raja. Gelah, teu ngarti lompatna ka mana gitu. Oh, biasa. Aduh, oh, Saya teh janjian heula net eta mah. Telat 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 telat. Makanya hari teh pakai skrip teh kieu teh. Nah, gitu. Serba Lagu lagu naon nih teh lagu naon? Eta beda dari tak bersayap cenah. Ya, Oh ti ieu nya, ti nya. Vokalis. Vokalis Mas Vokalis Anji. teh kan lagi ini nya, keur lagi aya masalahnya aneh. Eh, geus gibah gibah. Enggak, enggak gibah. Eh, Emang. emang kan sedikit bercerita aja ya nyanyinya. Gitu. Lain dah emang ari musisi mah butuh doping naon oge gitu. Ya sih. Ya, tapi Ya mungkin salah satu dopingnya Mas Beliau ya, Mas Mas A beliau tuh ya, gitu. Mas A, Anji ya. Heeh, Mas Anji itu inisialnya. Ya itu gitu. Kalau mun urang mah kan dopingna kopi cap gajah kan tubrukers lah urang mah gitu. Kalau Mas Anji mah ya itu mungkin dopingnya Ya, gitu. Mungkin gitu. Ya. Gitu. Tapi hampir nggak semua mungkin ya, beberapa musisi aja yang kayak gitu mungkin Iya, ya. mungkin juga gitu. Udah beda-beda kan doping tiap orang teh gitu kan. Nya sih. Heeh. Doping teh naon, Mang? Doping teh jadi ngedot ping-ping. Dop dop ping ping. Gitu. Jadi warna pink yang ngedop gitu. Oh, benar. Gitu doping teh. Oke, sebuah lagunya, lagu beliau ya bagus, lagunya cukup lumayan. Karyanya sangat sebenarnya sekarang lihat dari karya-karyanya mah bagus-bagus semua sih. Bagus, enggak ada Cuman yang sangat disayangkan gitu sebagai public figure bisa melakukan hal seperti itu ya. Jadi jangan ditiru lah ya, Ya. kayak gitu mah ya. Ya yang jeleknya mah jangan ditiru lah. Ya. Tiru mah ya wes setengah matang. Bela lager saloleh net setengah matang Amin. lah pokoknya mah. Amin ya The robbal best. alamin. Ngewa maksudnya, aduh punten. kalepasan. Udah goreng lain beuki cager ya mah. Eta mun make ang jadi ngewa gitu. Iya, iya. Tadi mah kalepasan nyebut teh. Nya. Kayak diedit kan. Moal edit-edit ya setengah matanya, moal edit-edit. Gitu. Jadi Mas Anji ya. Ya Mas Anji. Mas Pakai Anji. ang gitu Mas Anji. Iya, geus teu kudu make ang. Bidadari tak bersayap. Ya. Nah. Melebar gitu mah. Soalnya kalau Bocor. bidadari bisa nyanyi jadi bidi doremi. Ya, budi doremi. Budi Doremi atau memang melukis sunset. Melukis sunset. Naon sunset teh? Ah, geus lah, geus. Mau beres-beres ya. Kira nyanyina. Tungguan. Tungguan tinggal ku net. Oh, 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 oh. Au au wae ieu mah kumaha. Eh kan langsung kita teh intro, Mang. Oh, intro. Intro heula, Mang. Setek itu itu. Lamun intro mah lain au. Nah. Kieu atuh intro. Intro. Gitu lain au-au atuh. Udah geus. Langsung Ngiring saminggunya. Terus balik deui jelona. Anggar Ya orang gini. beli kacamata anyar teh. Oh, ade, Halus ya. Halus. Ieu teh opat dimensi. Bisa tinggal nonton wae teh. Enggak sih, nyanyi eta. Bidadari tak bersayap datang padaku. Eh kalau datangnya lewat amun bidadari datangnya make naon eta? Hah, make angkot. Kan teu bersayap. Nya. Amun bersayap mah pukul lah hibernya, Nya. handap turun. Amun teu make bersayap naon? Hah? Siga mah ngagojek mah. Mungkin digonsenkeun. Aya anu gitu eh. Dapat paket enak geus usum. Geus usum, COD-an ya. enak mah. Eh, COD. Bidarina COD-an enak. Saya Dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu. Dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Nah, diri kamu tuh saha? Hah? Mirip saha itu teh. Nyamarane. Jadi inti nama naon jodoh urang teh pasti mirip urang-urang keneh nya. Gitu, Hah? bener teu? Tapi orang tuh mirip aslinya mah. Nah, Orang tuh mirip. berarti Anda bukan jodoh, Anda kena prank. Berarti kasihan dulu. Neangan deui, mending oge neangan deui. Ya, mungah yang ada capek. Di prank nepi ka anak tilu. Lain teu nyadar-nyadar deh. Aduh, parah. Aduh, ya Allah. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Lah, sederhana mah. Sederhana mah warung nasi mah. Angkot mang di Bandung Trayek, aya. Trayek. Cipagalo sederhana. Eh, heuh kita warung nasi ge aya. Aya, Urang pernah asup, tapi ternyata murah euy. ngan Aduh, geuningan. ngeunah mah ngeunah. Heeh. Awis. Oh gitu. Heeh. Jadi sederhana itu tidak seperti namanya gitu. Nah, itu. Jadi tidak sesuai dengan ekspektasi gitu tah. Saporsi gepuk jeung teh botol sabaraha? Ah, ini tuh akan itulah yang nyaho mah. Di belah mana mang? Loba. Oh loba. Loba. Warung sederhana loba. Warung Loba sederhana. pokoknya mah. Siga warteg gitu. Nya lah. Tapi mewah wartegna teh gitu. Ini ngomongnya dah hari nyanyi. Oh, sederhana namun indah kau mencintaiku. Hup mang. Kampus heup itu. Kayak kereta. Iya kagok dek nge-rap itu. Lain sih kereta memang heup ah. Heup. Kiri kiri. Itu mang urang boga vokalis emang bebaturan. Ah, tuh beja-beja. Jadi engke rap dinyanyikeun ku babaturan urang. Oh gitu. Heeh. Halus suarana halus. Ya lumayan lah gitu. Mainnya Langsung lah langsung geroan geroan. pokoknya mah pernah ngiruan Indonesian Idol mang. Anjir gaya. Kelanya mang. Tapi teu lolos-lolos pas eliminasi oge. Ada dateng ngiluan ka dieu teh di sini. Curiga ieu mah euy, sanksi udah mah balas lagi. Siga nama. Da soalnya si eta mah teu boga babaturan vokalis. Iraha teuing atuh. Boga baturan awewe gitu bukan. Biasanya mah tukang panci, tukang kredit, tukang manuk, tukang manuk, tah si Tresna mah gitu tah. Gitu. Eta kan asa kumaha nya boga. Kala mang. Bu. Ah, mang baturan urang mang. Eta mah lain babaturan atuh. Beuteung eta mah. Pentil susu nu kitu mah atuh ya Allah. Getek getek. Ah aing nya. Anjay. Aduh, Lupa pisan. nyeri euy. Aduh ya mah ampun ya. Kata pamajikan kita datang di. Ayah, ngapain lagi Tah itu? Gitu ya. Ya Allah, bebelaan tadi. Buru Mang ya, buru gerarep Mang. Cing, urang tes we sorana langsungnya. Langsung rap 3 2 1. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Terus salah eta lah. Eta lah, anjir, eta eleh euy dan tukang mabok oge tiner ieu mah sekaligus langsung alkoholna 500%. Mabok-mabok. Atas cekap. Atas nuhun, Atas, atas, atas. Ampun. Oh, ya Robi, kieu-kieu teuing karek kuda ngering teh. Deui Mang nya. Deui sok langsung. Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu jadi temanku? Bisa ganti deui nu tadi apa Ah, kan? ganti deui lah, si Tresna deui lah. Geus ini tuh lah. Mau Iya, teka pake Mang ya Mang? Konsennya. Teka pake ya Mang? Lain jadi teu fokus euy. Karunya net-net, karunya net-net leban utah ugar tinggal itu. Buru geus ka ditu lah. Ah, aing. Ikut res, res, ikut res. Res. Ganti deui res. Ya di dia. Ah, gitu tah. Nah, boga babaturan teh kitu patut jadinya mah. Ini tuh emang teman indigo saya. Oh gitu. Oh. Jadi indigo urang mah lain jurik tapi nu kieu. Oh, ari urang mah lain indigo. Naon? Indihome. Ah keur error wae ah lieur IndiHome teh. Kacau ya. Oh. Terus nepi ka mana tadi teh? Tadi ku babaturan teh nepi ka mana? Itu rap, rap. Oh, rap, oh. Baik deh, kan itu baik deh bener. Hah? Kan song deui. Oh, diam-diam aku memandangi wajahnya. Jadi ieu nya naon pura-pura gitu ningali Oh, no, oh, ngintip Oh, gitu nya gitu. ngintipnya. Eta di kamar mandi gitu gitu. Set. Kade turuwisan teh loba noong di kamar mandi. Nah, turuwisan Dobrak teh. sekalian. Hah? Naon turuwisan? Turuwisan teh ieu di nu ngajendil na panon. Oh, eta mah meureun ku cucunguk, Mang. Ompolan. Tuhanku sayang sekali wanita ini. Tuhanku sayang sekali wanita ini. Oh, mun awewe mah bidadari nya. Mun lalaki naon? Padadari. Oh, bener. Siga jalan tol eta lalaki nu nyeuna lamun Eh jalan. lain Mang, bidadari. Oh, Mang Dadari. Kira ieu deh. Bi oh nya Mang Dadari ya poho. Jalan til eta Oh, mah. bibi jeung Mang, bi Mang, bibi jeung Mang. Oh benar benar. Repna rek baturan urang deui mah. Entongan, entongan, entongan. Entongan. Capek. Buru Mang ieu mah. Capek. Panutan lila buka. Geus duet mah. Duet, we, duet, duet, duet. Eh, urang ge lila minus yang lain. Tambah Buru minus. Mang, duet Mang. Siap. Siap. Sampai habis nyawaku, sampai habis usia. Amit-amit embung. Jadi kan maot maksudnya tuh. Ulah atuh. Sampai habis nyawaku, sampai habis wah eta mah maot. Oh, Ya. aku urusan ah ya. Tapi da lamun hayang Bosan. panggih jeung bidadari mah kudu maot heula mah. Emang bener mah. Nya. Tapi dari mah aya dina di surga nya. Heeh, aya di surga. Tapi nah bisa turun ka ti kahayangan cenah ka dieu. Eta mah KW bidadari. Maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu jadi hidupku? Lain dari bidadari mah kan di surga. Eta ngajakan hirup bareng, berarti orang kudu maot heula atuh jadi jurig heula. Apaan geus tadi ah bahas. Mari ulang lagi. Ulang deui. Lain karek nyadar gitu Oh, orang. didinya reinkarnasi. Oh, dinya mah iya. Lain, lain reinkarnasi mah hirup deui atuh. Naon eta Ya, teh? emang kudu ngajak pae. Nah, ngajak paeh meureun ieu mah. Embung. Ih, amit-amit ih. Ya geus ah, geus ah. Siapa nih? Eta lagu jadi lagu ieu wae nya lagu Nah, horor sebenarnya mah serem deh. lagu horor. Lagu kematian atuh dah. Nah, lamun dipikir-pikir mah sok. Lagu bidadari bidadarinya. Ieu naon? Katakan yes I do. Jadi teman hidupku. Du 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 du. Du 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 du. Sampai habis nyawaku, sampai habis usia. Maukah dirimu cut copyright Mang. Oh iya, pokoknya. Poho. Copyright mah. Geuna teuing, geuna teuing. Urang nu lieurna. Nu ngeditna. Edit, upload deui, copyright. Viral copyright teuing emang. Capek atuh. Jadi teman hidupku, kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku? Aing aja. Geus mah hareudang. Balik-balik ke dikerok. Geus puguh mah. Aduh kieu. Eh kita aja net lah. Ya. Da kita mah kumanya nggak pernah bener. Ah, bikin konten juga. Betul dari dulu. Ki borojol, hirup gede, dewasa, kawin nepi ka ayeuna teu bener-bener hirup teh net. Aduh ampun. Ya, amit, amit, Tapi syukuri mudah-mudahan. aja lah. Ya. Syukuri aja lah. Semoga semuanya barokah, Amin. sehat semuanya. Amin. Dan jangan lupa prokesnya juga. Ya, tetap dijaga prokesnya karena Bandung udah zona hitam. Mulai ini ya mulai meningkat lagi. Iya. Di Bandung udah ngeri aja ini juga sebenarnya. Nah, eta. Ya. Oke, Net, itu aja ya. Ya. Jangan lupa subscribe, Ya, Ya, like lagi. di-share, di di-share komen lagi, juga di ya. komen juga. Jangan sampai Pokoknya mah bantu kita net Ya. untuk berkarya lagi ke depannya. Oke? Meskipun karyanya gini-gini aja sih. Enggak, nanti ada perubahan. Oh, ada lah. perubahan sih. Ini kan kita baru awal-awal lagi. Ini mah baru ini ya, baru Pemanasan. Lah, pemanasan. Warming up, warming up. Nah, gitu. Cang jalo deui. Kalem. Dari jalo mah. Kalau sakit. Aduh, oke Net. Segitu aja ya. Yap, Setengah matang Edi goreng. diangkat. Ditiriskan. Bidadari. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman?